Ladang Isra teh. Anak alus ka indung bapak, pamajikan alus ka salaki, tatangga alus jeung. Tah digoda we geuning kamari ku politik popolitikan geuning. Anu Anis asa pang Anisna, nu Prabowo asa pang Prabowona, nu Ganjar Pranowo asa aing pang Ganjarna. Aye cukuring teh pernah pangih tatangga ge sanes. Pan ieu teh lieur kitu peta teh. Padahal politik mah lain kudu kitu. Prabowo ayeuna geus jadi jug telepon kuna pendukungna. Pak Presiden, di sini ada yang meninggal, hayang dipangtahlilkeun. Jawaban Pak Prabowo, "Sori ye, sori ye." Coba Ustaz nu deukeut, "Pak Ustaz, aya nu maot, pasti eta mah cek Ustaz." "Oke gas, oke gas." Matak sing hade mah jeung dulur, sing alus mah jeung baraya. Ibu maot nu tahlil dulur tah. Teu mungkin Prabowo goyang gemoy ka dieu. Teu mungkin. Aduh ampun Gusti. Sok Isra. Isra ka inung bapa, kunyeun ka alusan ka kolot. Isra ka salaki, ku hormat ka salaki. Isra ka tatangga, ku sih longok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garude keneh tanaga wayah kieu. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Bismillah penyeluk catur pamuka carita, nunga guligah dina manah, nunga guruh dina kolbu, tumaretes kana hate, tumali kana jajantung ati. Diwubuhku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riak jeng sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalimah syahadat lir janji sumpah hamulan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejak husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti anu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan anu maha kawasa anu nyiptakeun alam dunya sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna. Nyatana al-Islam nuku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihandap miwah diluhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyare kirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugi ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura-figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan barantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu ungut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, cadoleeh ku kapanasan. Munut kana Maha Agung Muntang Saraya kana Maha Kawasa urang nyarande ka Gusti Murbehing Alam. Moga-moga ilmu panemu jampe pamake aji pamatri sing katungkap katengkep katangkep miwah katungkup ku urang sadaya amin ya robbal alamin. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig-mubaligoh hormatin simkuring guruanen pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit kades kadus RW RT BPD lebetur LPMD nuran cage dina gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB anu hormaten simkuri. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deut ngabeda-beda.
Ibu ngariung di ieu tempat boga maksud nu dituju, boga maksud nu diseja, nyata narek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna, mugia pangajian sing alus pangajena. Nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep di ajen batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep dihargaan batur mun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajianan eujeung batur. Naha cep ustad nyarita kitu sabab kuring sadar 1000% yen kuring beda jeung batur. Di mana ya ustad merek ieu? Urang ge apal ustad mah udengna bada gamis nangangsar sorban ngagaple. Sok nangtung geuning lamun kasumpingan teh wilujeng sumping al mukarrom pan urang mah jiga ojek online. Naha atuh cep ustad bet kikituan keun bae da eta mah cangkang. Ngaran-ngaran cangkang mah sok beda jeung eusina. Matak hadirin kaum muslimin, mana cangkang urang ieu? Dek dialus-alus ge cangkang mah anger we, cangkang kena kuruksak. Buuk hideung jadi bodas, leumpang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol. Orok eueuh huntuan seuri lucu. Nini-nini beak huntu seuri keueung. Ngarti urang. Baheula urang keur ngora ngadara sukro drok-dok mata kresep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadara sukro dah ngadon mengbal di jero. Sakapeung mapan huntu unger, kadang-kadang mah huntu katelek sukro kaluar. Aya gana ya. Mata kelalakon kahirupan mah kitu. Ngalusan cangkang mah soal nu enteng, tanu hese mah ngalusan eusi. Watak urang teh ieu ibu ngareneng, naha ngareneng jeung awak naha ngareneng jeung hatena teuing. Pangajian ngareneng tapi hate teu ngareneng, da isuk teh kalah silih omongkeun. Katiung-tiung batur diomongkeun. Si eta mah bajuna teh kahanap ungu kaluhur koneng. Atuh paduli teuing we meuni. Kadang-kadang ayeuna ge ibu tujuan lalajo kuring. Lautan lega bisa diteuleuman, hate deet manusa hese dikobet. Ayeuna ungut-ungutan ngupingkeun ceramah isuk mah bisa jadi gujrun ngomongkeun urang. Aya ustad teu dikopeah atukeun bae we mani. Hirup jelema teh tong lalajo teuing batur, lalajoan mah awak sorangan boro-boro ngomean batur ngomean urang ge hese. Heuhnya. Sedengkeun nu ngaran kahirupan satiap manusia kena ku azwaj. Azwaj teh papasangan. Langit, bumi, luhur, handap, alus, goreng, bener, salah, daek, kedul, sok silih aku nu urang teh. Lain nu batur. Sok ayeuna ibu, ibu pernah daek. Pernah ngedul. Kieu teh kana kahadean mah hese ngaboge anjir ah. Pernah ibu daek? Pernah ngedul. Matak ulah sok ngomongkeun jelema kedul geuning ibu ge osok kedul. Pernah ibu bener? Pernah salah? Tong nerangkeun kasalahan batur geuning ibu ge osok salah jiga batur. Matak lamun islah meloba teuing nyokelan ka goreng patutan batur, batur ge bisaeun nyokelan ka goreng patutan urang nu akhirna Islam deuk diajen ku saha lamun lain ku urang Islam eta sorangan. Geus kaharti eureunya. Matak hadirin kaum muslimin, keun da aya cangkang jeung eusina. Teu ieu ge cangkang nama pangaosan, cangkang nama teuing eusina. Teu apal. Nu apal mah iwalti hate ibu masing-masing. Bener aya cangkang nama itu pangajian, ari eusina mah teu tadi ge buang ngomongkeun urang lantaran telat. Tina kiceupna ge da kaciri. Matak ieu teh kudu istighfar, ibu istighfar, kuring istighfar, aya jelema istighfar teh sadar dosa. Kuring istighfar ta tadi saja jalan astagfirullahaladzim, naon dosa kuring telat. Ta ibu ge kudu istighfar, naon dosa ibu? Ngaku kulunu lantaran telat. Atuh geuning ieu teh baroga dosa hirup teh. Matak bener salah daek kedul alus goreng. Sarua pada mi kaboga. Kaasup awak ibu awewe jeung lalaki. Awewe ujung lalaki dihijikan 7 tahun pan lumayan berosot cipejuh.
Matak hirup tong anti dengan perbedaan, sabab perbedaan itu indah. Kuring teh di kopea, bapa di kopea, di udeng, di sorban, tuluy keun. Teu kudu saban geureuh ka jelema nu beda cara. Dah hakikatna mah sarua, Islam keneh, Islam keneh. Nalika ibu boga sampe nu hiji hayang gegetuk, nu hiji hayang comro, nu hiji hayang misro, nu hiji mah hayang peuyeum, teu kudu diadukeun comro jeung misro, ancur heueuh lapar pasti. Kumaha atuh hakan geu mah tuh sapangabeukina teuingna, teu kudu riweuh hirup. Bener ya, Pak nya? Tuh. Lalakon sampe-sampe keneh. Dek NU, dek Persis, dek Muhammadiyah, mangsa bodoh lah. Da eta mah sakadar wadah. Aya ngaran-ngaran wadah mah kumaha nu nyician we, cician cai herang jadi herang. Dicician ku cai enteh, ya kitu we, wadah. Matak urang teu kudu loba lalajo batur, lalajoan mah awak sorangan. Kahirupan jelema tong loba teuing lalajo ku panon ieu mah aduh loba salah. Asli Bu, soca ieu mah loba salah, panyakitna ge dua, hiji nunutan kadua sare. Bener. Sok bapak mau duit 111.000. Norek diasupkeun nu 1.000, aykeun nunutan angka hiji ka tempo, angka 0 teu ka tempo. Koropak datang dadakan keur nunutan, codok geblus nu 100. Sigeung ku DKM hade cenah mani infak kuat gede. Aing teu sadar juga aing sidik 100 nu lapur. Datang ka imah pamajikan namprak ka dieu pa cenah mana keur beas dicabut tinggal 11.000 ngahuleng harita keneh. Astagfirullahaladzim, kunaon bapak istighfar, wah cilaka, sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sok ngomong atuh ka emak, kalau pesan juri, juri dibawa. Kunaon bapak tere kasubkan nusa rebu, aitin bapak nurutan ngadon geblus nusa ratus. Nah ada eta pemajikan bari ngecerete atau cek aing ge eureun ka masjid teh. Nepi kana runutan kabeh. Ieu lihat pan pamajikan ka masjid, aing mah rek ka mana rek salat lain, deuk naon ngabongkar koropak. Nunutan. Kadua tina nunutan penyakit panon sare. Jelema nu sare picilakaeun. Goblus ka masjid poe Jumaah, batur ngahotib sare, batur ngadoa sare, batur wiridan sare, bubar ti masjid si eta bakal ngocobrot di luar masjid. Teu hayang cenah jumahan di Sumedang. Naha cing teh? Ustad bengke sarosat kitu. Cing teh siaga gabah ka dulur urang nyebut sesat. Deuk teu sesat kumaha cenah jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah eueuh wiridan-wiridan acan poe di masjidna ge. Tanyakeun ka Pak Kades teh bener di dinya aya aliran sesat. Jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah eueuh wiridan ceuk saha Jang? Ceuk si itu aduh tong dianggap naha molor ti barang datang. Naon nu dimaksud sare di dieu lain sare panon ieu kades sare panon batin. Jelema nu sare panon batina benta kana kalakuan batur nyaho kana kagorengan batur apal akrab jeung kateu ceurgan batur sok poho kana kagoreng patutan diri sorangan sahingga kadang-kadang kasalahan batur atrap pertela cekas kasalahan sorangan dibuni bau well ta. Ari heueuh atuh. Kasalahan batur mah akrab nyaho wawu sedengkeun kagoreng patutan diri di bunian tong sok kitu bro hirup mah bener ya sa so, ayeuna ibu di jilbab urang mah teu wani nyebut soleh ibu lantaran di jilbab nah nah boa jilbab anu maca salawat bari di alung-alung ku partai politik geun. Sholatullah ungu, sholatullah koneng. Nah, tiung ieu mah tiung syariat, meunang dipake lain meunang kudu wajib. Toong dina Al-Qur'an surat Al-Hajab ditiung teh wajib. Tapi bawa oge kana alam hakikat, lamun ibu geus bisa ditiung kudu mampu ditiung secara hakikatna. Jilbab niungan, tapi ibu kudu bisa niungan panon ceuli jeung bibirna. Tiung gede tapi popolotot ka salaki. Tiung gede kana gosip dungdak. Tiung badak parem ya. Cek. Tano eta. Jadi saya baterai. Cek cek. Tiung badak kana gosip dungdak dengdek. Tiung gede teu kawur batur nyeun kasalahan bibir gali ngomongkeun ka goreng patutan batur di mana eta jilbabna? Ngan sakadar kaena. Boro-boro mah umat Islam, dalah-dalah di luar Islam ge bisaeun ditiung kieu. Tapi aya perbedaan, batur kadang-kadang teu bisa munian panona, ceulina jeung bibirna. Matak lamun ibu geus bisa dijilbab wayahna panon kudu tawado.
Ceuli tolak karena gosip ngomongkeun batur mah cicing ah abdi mah di jilbab gitu. Lain ieu mah batur ngadon disampeur urang ngomongkeun kitu yuk ah geus capek. Di mana ta eta jilbabna? Tuh bapak-bapak ngareret ka ibu lebok cenah teh. Matak hakikat. Nu ngaran hakikat mah syariat jeung hakikat ngobrol da moal nyambung atuh moal. Sok ibu diledek, dicaci, dimaki, dihina, dipitnah, nyeri teu? Cek syariat. Da cek hakikat mah moal karasa nyeri diledek batur, dihina batur, dipitnah batur. Naha? Cek Allah pan Allah deuk meupus dosa urang ku panghina batur. Allah deuk meupus dosa urang ku pangledek batur. Allah deuk meupus dosa urang ku pamitnah batur. Maka hakikatna jelema nu meunang pamitnah, jelema nu diledek, jelema nu dicaci, jelema nu maki, ieulah jelema nu untung, Pak. Pan cek syariat mah nyeri dihina batur, diledek batur, dipitnah batur teh cek syariat. Cek hakikatna mah untung. Matak lamun ibu diledek batur, dihina batur, dicici batur, entong sok dilawan. Lalajuan tina buah, buah nu buruk. Buah buruk teku dieundeuk-eundeuk, buah buruk teku dipetik, buah buruk teku diala. Buah buruk memurag sorangan. Ibu dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah, tungguan eureun sorangan. Bakal eureun sorangan. Oh, geuning cenah dulur urang ngomongkeun urang teu eureun-eureun, tenang. Teu bisa eureun ku ustad mah dieureunkeun ku Allah. Jelema nu sok ngomongkeun batur bakal eureun di mana? Nalika dibere nyeri huntu, eureun ngomongkeun baturna. Matak jelema nu sok ngomongkeun batur, cing hayang teu nyeri huntu si eta. Bener, Pak. Matak lalakon kahirupan mah saperti kitu. Matak balik kana diri ukur badan sabujur tilik diri pribadi, hisab pagawean sorangan. Kunaon atuh Allah nyiptakeun perbedaan di alam dunia, aya langit, aya bumi, aya luhur, aya handap, sing lalajo kana hikmahna. Langit tugasna ngocorkeun hujan, bumi tugasna nandian hujan, ku aya langit, ku aya bumi, tukang tani jadi seuri, pare jadi jaradi, tutut hirup lauk nyampah. Artina Allah nyiptakeun manusia ku perbedaan antara langit jeung bumi. Bener, Bu? Ibu lalaki jeung awewe dihijikeun 7 tahun pan lumayan berosot cipejuh. Coba ih yang sakumaha lalaki jeung lalaki hijikeun paling bijil anak kucing. Matak hirup tong anti dengan perbedaan. Blus ka Tasik, blus ka Garut, blus ka Banten maca selawat ge eueuh nu sarupa. Di Tasik maca selawat jadi es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik blus ka Garut jadi aya alok. Salatul hoho salamul hoho ala toha rasulil haha. Garut, Pak. Belenyeng ka Banten jadi hohoa. Salatul salamul ala toha rasulillah ajib ajib. Geblus ka Sumedang samemeh aya ustad maca salawat kita salatuloh salamuloh bari tungtungna teh make aduh. Beda macana beda tapi sarua nu dibaca sarua. Beda maca tapi sarua. Naon salawat keneh salawat akurkeun atuh lain dina macana nu kudu beda mah da praktekna mah kudu sarua. Ulah ibu salawat dibaca datang ka imah salawat jadi coplok. Cing di masjid salatullah salamullah ala toha rasulillah. Pertanyaanna indah teh eta bacaan, keren teh eta bacaan, alus teh eta bacaan. Buktikeun dina gawe atuh lain di alus-alusna bibir ai gawe paburantah. Mana bukti? Geus salawatan datang ka imah salaki sare, listrik nit-nitan, budak mijah, seseuheun ngaweled, wadah kumaheun, kompor teu hurung, beas-beak, aya keneh salatullah salamullah. Nu aya ge amarah nu datang pupeureuhan aing ti marah cing atuh ngararutuh jelema teh nu jengkel aing di mana eta salawatna, Pak? Kaharti maksud guring. Heta eta entong diperdebatkeun acara sing garawe atuh. Kala kahaben we debat di acara rieur da. Nah bet kitu. Maca tahlil ge eueuh nu sarupa di urang mah eueuh. Mun ibu anu maot kali-kali milu tahlil nu tungkul, nu ngagideug, nu muih. Ari heueuh. Aya nu tahlil bari tungkul, la ilaha illallah. Les hudang-hudang deuk dahar. Aya oge nu tahlil bari ngagideug, la ilaha illallah, la ilaha
illallah. Kalau cinta mang stop heula na teu tungkul, tempo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare. Jadi emang di budak gedeg ngarah teu sare. Anu paling paur nu muter. Illallah, illallah. Sajam satengah lur tahlil teh. Nah, da teu dahar-dahar acan situ ku jigeun nu lieur, galeong ka ditu, galeong ka dieu. Jigeun nu geus nginum arak, whisky Donald, brandy, heroin, morfin, ganja jeung nabja. Nah, da datang ka imah borolo we ongkek uger. Lempang tegas pada sesompoyongan geus ceklan ku batu ranyai. Isukna deredeg ngadon pidato deh. Bapak-bapak, ibu-ibu, bener ahli wiridan jiga abdi mah tepung jeung Allah mah kebog eta kuring. Cing ka cucungik maneh nyebutkeun tepung jeung Allah. Nabi Musa wae teh sanggupeun. Kumaha cek Nabi Musa? Gusti abdi hoyong ninggal gambaran salira Gusti. Cek Allah gera tempo panon poe. Hei Musa, serab Gusti, nempo ciptaan kami nyebut serab, komo nempo nu nyieuna. Iye padahal ahli wiridan la ilaha illallah jeung nempo Allah. Cing teh kumaha bentukna? Ranyai, kuat dianggap kica-kica Allah ku si eta. Aduh. Tuh. Lain dina macana, dina gawena atuh. La ilaha illallah, teu aya di pangeran anging Allah. La ilaha illallah, teu aya nu ngajadikeun anging Allah. La ilaha illallah, teu aya nu minterkeun anging Allah. La ilaha illallah, teu aya nu ngabeungharkeun anging Allah. La ilaha illallah, teu aya nu sagala-galana anging Allah. Jadi ulah diaku da kabehanna geus ti Gusti. Ibu daek, tong sok daek, kuring bisa, tong sok bisa, jelema pinter, tong sok pinter, kabehanana ge pamere Allah, urang mah sakadar jelema nu dipilih, bisa jadi dipilih karena diuji. Kuring ayeuna keur diuji ban ku viral. Mun teu hararayang anjir viral. Sok beusi aya nu hayang viral gantian ta saminggu mah ripuh. Beger wae hese. Jelema viral loba nu nempo atuh. Matak di topi bingung, di masker bingung, Pak. Hah, anjir jengkel geuning hirup teh cing. Matak ah pokona mah sok bisa anu hayang viral gantian ta abdi. Saminggu we, Pak, hayang da sare geus isa. I pikirkeun i urang cimau, wayah ki di dieu keneh. Matak ulah aya alasan, ah cenah mama teu pangaosan teh tunduh, urang mah unggal peuting manes teh teuing. Aral atuh da. Jelema pinter tong ngarasa pinter, jelema daek tong ngarasa daek, jelema alus tong ngarasa alus, jelema bisa tong ngarasa bisa. Sombong teh leungitkeun atuh da teu saeutik jelema sombong ku pinterna justru nu bakal cilaka teh nu pinter lantaran sombongna. Naha leungit rahmat kanyaah Allahna. Tah lamun kanyaah Allah nyampak dina diri, pinter, jujur jelema pinter bakal ngarasa bodoh. Hese nya. Jelema pinter tapi ngarasa bodoh. Leuwih hade disebut jelema bodoh ngarah tuluy diajar daripada disebut jelema pinter eureun diajar. Matak bodoh ustadana mah rumaos. Belegug ustadana mah rumaos. Belegug bodoh ustadana mah rumaos. Berarti abdi bakal menta kumaha atuh jelema nu pinter teh. Moanye aya jelema pinter ngabodo-bodo batur atuh belegug mun kitu mah nya. Bener teu, Pak? Ieu teh filosofi, filosofi teh falsafah. Saha eta nu ngajarkeun falsafah? Kolot urang, kolot baheula. Falsafah bahasa Sunda. Mata kuring resep kana Sunda, nonoman-nonoman Sunda, miluan pasanggiri ge sastra Sunda. Ai sastra Sunda mah nu kieu geuning dina wayang. Dina nyacasna kertas bodas kuring ngotretkeun kretek ning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku berahi lamunan anu ngejentulir gunung-gunung belaki dulinduh iu matak timpu sokolebat na ingetan lalakon nukaranda apa sastra alus cantarunuhun da bieu mah di Jatinangor macakeun bieu tujuh langsung amin. Bisa kan teh keur maca waladolin teh. Waduh. Sastra. Quran make bahasa sastra eta toong we al-ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sastra eta ad. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Eus kabeh urang Sunda nurutan nama ge jeung ulah. Hah, lenengnya bener Bu, sastra
Di mana atuh sastra di Sunda, matak cicing di Sumedang, nepir gawi nulung kawing, mapa jungkrang lulung kewang, aing ngadidik budak mungkusana nepi kate beres. Awas jangan main sisi balong. Nanti tiga jebur. Awas jangan main sisi solokan, palid keh. Pante baleg teteh. Kurumuy akinati kota saruana, weh, cucu kakek dicari-cari gok di dieu. Aduh. Ya Allah, eta urang Sunda make jeung gok di dieu. Sunda ya Sunda. Kuring baju-baju biasa, calana-calana biasa, ngomong ge ngomong biasa. Jadi kuring teh jelema biasa, lain jelema nu luar biasa. Sakali deui ya. Baju-baju biasa, calana-calana biasa, ngomong ge ngomong biasa, berarti kuring teh manusia biasa, lain manusia nu luar biasa. Matak tong diugung-ugung teuing bisa asa kapuji. Tong dihormat-hormat teuing. Naha? Bisi teu kuat dihormat batur akhirna sok hormat. Mentana teh dihormat. Biasa-biasa we teu kudu ribut. Pu ustad bade ngaleueut naon? Cai kieu ge beuki. Teu kudu repot. Pu ustad bade nuang naon? Nu aya we. Da Sumedang mah hui pan. Hui Cilembu. Geuning eueuh nyatana mah. Caritana we Sumedang aduh hui Arnet eucuy cenah di jero akareueut. Ah, urang macan percaya Sumedang boga hui mana buktina eueuh. Ah? Ah, deuk aya deuk eueuh nya kumaha engke we. Nya. Tuh lalakon hirup. Mata kolot baheula nyimpen sastra keren. Di mana eta sastra? Dicokot ku padalangan. Saha nu keren ngadalang? Bapak Asep Sunan Arsunaria. Matak lamun Semar Bijil aya kakawen. Semar Semar. Iya we nang apan ngahaja bisi ayah nununutan semara kuncung danar wulung ngeluk semara ngebom lengit dirinu sayakti ilang rupa nusa warna janggelek jadi satria ganja wih eta sora kuat hade pak. Lengit diri nusayakti ilang rupa nusawarna janggelek jadi satria. Apan ibu jeung kuring teu kudu jadi satria jaga di akhirat teh. Tah lamun hirup hayang jadi satria lengitkeun ka hayang diri datangkeun ka hayang Allah. Ka hayang diri wayah kieu hees. Ka hayang Allah kudu pangajian. Ka hayang Allah kudu tahajud. Boga harta ka hayang diri mah balanyakeun. Ka hayang Allah mah jakatkeun. Jadi urang teu akur jeung ka hayang Allah teh bener bu. Terlalu melaan kana kahayang sedengkeun ai kahayang Allah tara ditedunan. Coba lamun kades ngulem ibu wayahna kudu datang jam 7, jam 6 geus nagog di kantor desa. Coba Allah meta 4:30 datang jam sabaraha? Heta eta maksud guring teh. Da apal atuh merek ieu merek kabarirangan kabeh atuh. Heeh nya. Weh, ujung henteu-henteu wadul. Nya sabareh teu ngakuna teteh. Tuh, asli. Dipenta 4:30 salat subuh, datang jam sabaraha? Dipenta lohor jam 12, sumbing jam sabaraha? Dipenta jam asar jam 3, jam sabaraha tah hadir? Nya cukup urang oge. Nah, ari ku kades dipenta jam 7, jam 6 geus nagok. Artina hate teh kalimpudan ku duniawi, Pak. Matak tong nuduh ka batur, tong nuduh nu jauh, tong neang nu anggang nyeduh ka langit bisi lemokot kana diri, matak lamun ceramah tong nyarekan batur bisi urang dicarekan batur. Edeh. Lain ieu so ieh heueuh wel. Ya. Matak gambaran lalakon kahirupan dina sastra disebut seni. Naon euy seni? Eta maca selawat make seni dari Arab mah eueuh nu kieu. Di Indonesia mah geuning selawat teh make seni. Naon teh terbangan teh? Oh, make nu kieu bong bong ting tong klung bong bong ting tong klung bong bong ting tong klung tong bong ting tong tong salatul dong dong salamul dong dong
musik sorangan, nyanyi sorangan, nyari puh lah. Seni maka seni, ya. Asli tadi Indonesia maka seni. Tuh di masjid, eling eling umat, aki-aki muslimin muslimat, hayu urang berjaha, les eueuh da eungap, maah salat subuh, ayret setengah genep, eh maghrib. Ieu nilai seni, Pak. Di Arab geuning eueuh paduli teuing teh hayang akur jeung urang Arab. Bapak ibu baheula keur leutik dididik ku guru ngaji, make seni ngapalkeun sifat wajib Allah nu 20. Wujud kidamba qomu khala lil hawa kiyamuhu bina ilmu hayat sama basor kalam kodiron init juga Arab aya nu ngapalkeun dikitu-kitu eueuh eta kurang mah teu hayang akur jeung urang Arab da urang mah orang Indonesia deuk nembongkeun budaya Indonesia we moal nembongkeun budaya Arab keukeuh ceuk bapa teh urang mah jeung hayang urang Arab geh ngawadul di Arab tarawih nepi ka jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran Anisa 30 juz sapeuting tamat tarawih ngawoleud Pak cobian di Sumedang taraweh lebih ke jam 3 subuh orang yakin sapoe pinuh dateng arti pas kedua poe jelema jijingkrungan nyeri suku pelebah ditanya mang nate ke masjid ada gelo anjir imamna imam dicarekan kurumoy we jeger bari make tato hiling cenah ku aing ngah jadi imam teh dekul saya teh jadi imam nu dibaca al ikhlas haben 23 rakaat nu dibaca al ikhlas haben rokaat ka genep meureun hayang Anas rada keren saeutik ngan poho deui make jeung nanyakeun heula ka tukang maklum jeger imamna wios kul hudeui kumaha ceung nu tukang lajeng meuseur kitu nah da beres salat eta 23 jam setengah salapan angeus da pada muji atuh ditepakan ieu tak-takna tah maneh imam hade artina di Indonesia mah kudu diolo Pak goreng we ngolo hampura mata kuring ieu teh ceramah di kieu-kieu teh ieu ngolo ieu teh geus penting lamun ceramah dilempengkeun tok jelema aya kitu mah pan minimal atuh aya seri-seri nya eta teu meunang teu lebas cerita ah iwal ti jelema sedih anu teu seri heeh nya eta ibu ning seserian kunaon mah geus seri ku bunga jelema nu bunga untungna hiji moal gampang katepaan panyakit kadua jelema nu bunga hatena moal siksik meli beda jeung jelema nu malang hate batur hayang seri gimana nu dibekem insyaallah balik tidak ke TBC etah mata ternyata panyakit sumberna lain tina dahareun panyakit mah sumberna tina siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah hate batur nyen gedong ngadak-ngadak nyari hulu batur meuli sawah ngadak-ngadak ratug angen batur meuli mobil rada ngadak-ngadak panas tiris batur meuli motor ka rumah sakit isukna maot weh matak lemun bapak jeung ibu hayang cager bager sehat walagri bersihan tangarana hate jelema mah kumaha hate atuh bener ya nya matak ngalusan awak soal babari tinggal diwedak tinggal di lipstik tinggal make blush on we sema amis budi teu saeutik wedakna kanol bibirna beureum tapi haseum beungeut di karukut yeuh amit amit gusti batur teh moal ngahargaan wedakna batur moal ngahargaan lipstikna tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna atak ibu lalajo kuring tong lalajo ceramah lalajoan mah akhlak kuring sanggeus ieu ceramah. Ieu ceramah kieu latihan betul ge bisa. Tapi akhlak lain meunang latihan, alami, natural. Matak hakikatna mah lain-lain ibu nu kudu ngahormat kuring tapi kuring kudu ngahormat ibu. Naha kuring bisa ngomong teh lantaran aya ibu-ibu? Eueuh ibu-ibu rek ngomong jeung temok. Geus bener deui nya. Enya matak jadi ustad tong so iye. Aya nurek nunutan peek, nurek balik jug. Teu kudu dicarek jug, bisa rek aruih jug. Nah, saya teu ustad kos nu gelo jamaah dititah balik har, nya ngeusan we atoh urang. Teu kudu riweuh paling panitia ku kulunu. Matak guru mah tuh ti tukang soan.
tukang son biar hatena bersih dirina. Mana nupang ripuh-ripuna acara ieu tukang son. Mangul eta, mangul ieu, menerkeun mixer ngejerit saeutik mustami komplain. Bieu geus lamun teu dibenerkeun geus deuk ngamak ibu teh. Eueuh ka eucereugan cenah son teh deuk kitu bieu teh ibu teh. Pang capek-capekna tukang son. Tapi naha tungtungna sejarah nu ripuh tukang son tapi naha nu untung ustad. Palebah mana? Palebah bayaran gede kena ustad ketimbang tukang son, tanya bisa dipercaya. Aya keuheul tukang son henteu. Lamun keuheul ge enggak separuhan. Kabayang kuring lamun teu make son aduh ceramah pepetau. Aye kieu mah pan bari kunyem we nuhun tukang son. Heeh ceuk tukang teu aneh aing euy urang nu capena ustad nu ngeunahna. Lamun aya sifat di tukang son panas sok urang tukeur atuh tugas. Tukang son ka dieu sok ceramah abdi menerkeun eta. Insya Allah duana lagi ancur son ngebleduk dicokok ku urang nu ceramah butut mustami komplain matak nu ngaran hirup tong sok pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran cicing dina potensi masing-masing cicing dina kadar kamampuan masing-masing tong sok maksakeun maneh jadi batur hirup mangewa teh weh hirup miskin tapi gaya-gaya beunghar lah ripuh nu kitu patut eta ai hirup sangsara ari gaya so beunghar. Duh kaulman nginye melekong korong nyai tega blek mah tega blek gua tuh maka jeng kudu nginyem kata tangga tuh nginyem hulak gulang nyai akhirnya kota tangga tuh dibere isuk nasi eta juga digelang jadi kongkorong gelang ti mana nya oi makin tina lajada ladang tina COD gini anu seminggu sekali kudu sipuh warna koneng deui. Nu di eclok teh ku tetangga, punten cenah tamut ka abdi, oh, kongkorong warisan, sidik awas suratan teh. Hidup penuh dengan kepalsuan disebut kamuflase, miningan beungeut ku saweuy. Ta agama teh tong jadi kedok atuh mang. Lain dikedokan ku subhanallah, aya hate kotor dikukut naon beda jeung ka dongdong alus luar remet eusi. Well ta. Sabil atuh da, talung kana jadi kadu, Pak. Cucukan pikasieuneun bongkar ku ibu sengit abun-abunan kadu heeh teh teh pangajian teh entong kamuflase meningan banget ku saweuy buktikeun saha urang nu sabenerna mata kuring teu hayang disebut ustad teu hayang disebut kiai teu hayang disebut ulama teu hayang disebut al-mukarom maha bukti nabi pernah nyarita warasatul anbiya ulama teh pewaris para nabi ngawariskeun naon nabi ka urang ngawariskeun anak bebeakan nabi mah nyieun masjid kunyalira fakir miskin ditulungan kunyalira yatim dibelaan kunyalira beak harta nabi dipake melaan islam ieu warasatul anbiya ngomongkeun islam wae meunang amplop. Maenya aya warisan nabi beki amplop anjir. Bener teu, Pak? Engko jeung al-mukarram bebe ustad nana gerhana pret. Maenya aya al-mukarram salat subuh kaberangan. Can meujeuh can pantes kuring disebut ustad, can meujeuh can pantes kuring disebut ulama sabab kuring sadar saha kuring sabenerna. Ceuk batur alus soteh. Awak kuring mengaku aya keneh kagorengan awak kuring matak dina ceramah lain deuk ngomean batur tapi kuring jujur we deuk ngomean awak sorangan. Keur naon kudu ngomean batur ka riweuh-riweuh? Aya urang mah nyata dina salat ge ngomean batur wae keur salat Allahu Akbar. Aya nu utek-utek bubar teh pan juga omongkeun. Si eta mah utek-utek salatna teh. Asal lieur nyari hirup urang. Naon panon beut lalajo batur? Tamata Indonesia mah ceramah teh kudu diolo mun goreng ngolo bahaya diolo geuning bapa ge daraek jumaah ieu teh korban tumpeng da baheula mah jumaah teh osok numpeng budak teh dilewarang dahar entong wae ka dahar jang engke dina jumaah karasa jumaah teh rajana poe teh budak teh diogo ku DKM dipangalaskeun ta ieu laukna ieu dagingna atuh kuring ge teh daek jumaah teh korban tumpeng teh. Leungit tumpengna isa dewasa ngarti kana agama, leungit tumpeng daraek jumaahan. Lol dulur urang nu nyarek teu meunang di masjid aya tumpeng teh bid'ah, dolalah, neraka. Maenya aya Allah ngasupkeun neraka ku tumpeng. Areureun numpengna da sieun. Sieun pasea antara urang jeung urang, areureun numpeng gentos ku Yahudi nyiptakeun PS jeung HP, maka poe jumaah ayeuna barubak di mana tempatna dina PS.
Inilah metode kolot baheula anu kudu ku urang teuleuh nepi ka jero. Sabab bahasa Quran mah tumerep sumerep, tumerap larap. Cicing geus cicing cicing. Bahasa Quran teh lain dibaca. Macaman da babari eta. Tapi tumerep sumerep, tumerap larap. Tah ayeuna Quran tumerep sumerep teu ka awak urang. Henteu. Quran dalil bageur geuning urang pedit. Lalaki kudu di masjid pan teteh Quran hungkul. Nah atuh urang ngajedog we di imah. Ibu kudu wabuh kudu hade ka salaki geuning sok hohoa. Ngararaku kadenya. Berarti mana atuh Quran awak urang teh? Boro-boro 30 juz, boro-boro 114, boro-boro 6666 ayat. Jeung saayat saha jelema nu geus akur mah. Kuring geus akur-akur. Buktina maca bismillah ge aduh teu beres. Bismillahirrahmanirrahim kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Welas Ar-Rahim nu Maha Asih. Buktikeun welas asihna Allah ka ibu sabejad-bejadna urang sagoreng-gorengna kalakuan ibu Allah mah masih mukakeun lautan hampura. Nah ari tatangga goreng ka urang saumur-umur dikenang gorengna nya. Mana atuh Rahman Rahimna awak urang? Saladar meureun euy ungeuk-ungeukan. Teh. Mana Rahman Rahimna awak urang teh? Kurumuy budak tatangga dagang comro nontot leho meuli moal. Budak tatangga dagang comro nontot leho calumre buat ramatek jeung garing meuli moal nama jeung moal nya ceuk urang mana Rahman Rahim teh geuning eta nempo polo batan comro. Na awak ibu teh aya doraka, na awak ibu aya dosa, na awak kuring aya dosa, lamun Allah nempo dosana katimbang alusna. Jujur poe ayeuna beak nyawa kabeh Pak, malaikat diutus carabutan ceuk Allah teh malaikat cabutan jelema baregong kitu. Tapi Allah teu nempo dorakana, Allah teu nempo dosana, tapi Allah mere kesempatan pikeun memeres hirup dirina. Urang lalajo budak tatangga dagang comro nutut leho, ibu lain nempo comrona tapi nu dipeuret polona. Naon eta nafsu geuleuh rujit cua jelema nu boga panyakit geuleuh rujit cua ngomong alus ge saalus-alusna omongan batur keukeuh hareupeun dirina bakal geuleuh jeung rujitna mata peceun sifat kangewa teh rujit teh. Very good very well lamun aya nu bogoh ka urang ke beres toel. Tapi keur parawan sih. Ari nenene Noel ka urang cekek ku aing mah tah. Da haroream atuh. Gerapi bismillah teh nerap teu kana awak dah henteu. Nabi Muhammad nerangkeun bismillah di masjid ngariung pareuman lampu boga cai sabotol Abu Bakar kaula boga cai sabotol kop keur anjeun ieu teh bismillah Pak. Cek Abu Bakar Umar kaula boga cai sabotol kop keur anjeun cek Umar Ali kaula boga cai sabotol kop keur anjeun cek Ali ya Rasul kaula boga cai sabotol kop keur anjeun tuh bismillah teh nguriling nya nyaah nah teka batur jadi lemun kuring nyaah ka ibu sabenerna kuring lain nyaah ka ibu tapi keur mikah nyaah awak sorangan lemun kuring hormat ka bapa sabenerna lain kuring nu hormat ka bapa tapi kuring nu bakal dihormat ku bapa. Ai urang ngarendahkeun batur siap-siap urang ge direndahkeun batur tong nyiwit lemun mung diciwit tong ngahina mun mung dihina tong ngaledek lemun mung diledek tong nuding lemun mung dituding mun ibu diledek batur dihina batur dicici batur bandungan si itu ge bakal ngalaman anu sarupa janji Allah Pak kami moal ngamaotan hiji jelema samemi atuh jelema ngarasakeun kana kanyerina teh mata kade teu saeutik bapana ustad anakna uston bapana adan anakna edan kade teteh kade kunaon sababna bongan edan anak batur baung anak batur kurang sok dibahas tong nurutan budak si itu baung bedegok ngaji tara tempo budak emang dah make jeung tempo budak emang jeung eureun si itu baungna beletuk budak mana leuwih edan kumaha cek si itu karaos. Tapi bener nya tuh kena kalem nerangkeun mah kagok peuting. Tuh geus sajam nerangkeun teh. Yeuy. Bisi tos barosan sok ka Pak bisi rek arwi sok. Oke, 3 jam. Urang ibu geus dalahar coba urang acan. Dek 3 jam ge teh masalah ibu. Bismillah wae teu akur. Matak tong sok yeuh pedah urang geus bisa muka Quran, karek bisa muka, can bisa ngeusikeun Quran kana awak teh geuning.
Dalamun Al-Qur'an ayana awak mah aduh keren atuh. Ingkigna, leumpangna, ngomongna moal matak nyigeung batur da Qur'an mah nyarek nyigeungan batur. Di mana eta tempatna Qur'an? Di Nabi Muhammad. Matak urang teh ngiblat kahirupan teh kakang jeung Nabi Muhammad. Ya ayuhan nabi inna arsalnaka sahidan. Hei nabi, kami ngutus anjeun ka alam dunya sahidan kudu jadi alat bukti keur nempungkeun kaagungan. Islam agung nabi buktina, Islam hebat nabi buktina, Islam adil nabi buktina, Islam bageur nabi beak harta pakemelan Islam. Sataun kurban 60 onta nu beunghar di Sumedang, wani teu sataun nepi ka 60 onta. Abdi oge, Bu, nyagi ajengan angere kurban mah sapi hiji ku tujuhan bari begung ongkoh teh. Ieu teh pangkat ustadna, kumaha pangkat jegerna eta? Nya, matak tong ngagung-ngagung teuing kuring-kuring lain nabi. Nabi sataun kurban 60 onta. Nabi ngabangun masjid sabara puluh masjid dibangun ku nabi, sedengkeun kahirupan nabi 5 ka 6 imahna 5 ka 6 sagah jelengeun. Lamun gugah kulem ngagaralang tapak angel tina korma sasang sarasang sarana ibu samiskin miskinna ibu angel maboga kasur maboga nabi menepika rido dirina kulem ngan sakadar samak sahulai. Umar bin Khattab menepika ngagabrug, ya Rasulullah, anjeun teh pangkat khalifah nyeun istana ge bisa boga sawah lega bisa, nah anjeun nepika kumah jeung nabi, istana akhirat leuwih mulia batan istana dunia. Iya urang nu ngaku umat nabi lamun boga duit 500 juta masjid butut imah butut, kira-kira nu diomean panghelana imah tawa masjid? Alus tanya atuh kuring eta kitu bebengok maneh. Abdi lamun boga duit 500 juta imah butut masjid butut naon nu diomean? Sarua we imah. Naha zaman nabi jelema dihargaan karena amalna, poe ayeuna jelema dihargaan karena hartana. Sabejad-bejadna jelema beunghar tetep bakal dihormatna, saalus-alusna hirup si miskin tetep bakal diledekna. Bener teu? Cobaan we nu beunghar mah tongor budakna, kumaha cek tetangga? Si Raden. Budak nu beunghar bontongor si Raden. Nu sangsara teu bangor teu cucungik sia eta kana nu sangsara. Jelema geus ngabeda-beda derajat manusia ku hartana, padahal naon sebatas harta. Gedong sigrong tong sombong, mobil mewah tong sombong, sawah lega tong sombong, tungtung hirup urang sanasib ujung batur. Gedong sigrong anger tungtung hirup menjarang kedong, mobil mewah anger dianterkeun ku pasaran, baju warna-warni aralus anger tungtung hirup mah boeh warna bodas. Matak bejakeun urang dieu bisa adu sombong, gera tobat gera cager sia teh aral aing mah. Malah mandar nu beunghar teh kudu deket jeung nu miskin, da teu mungkin disebut beunghar lamun eueuh hirup si miskin. Kumaha cara ngadeukeutan jelema beunghar ka nu miskin? Nulung nu butuh, nalang nu susah, perhatikeun beuteungna bisi lapar, perhatikeun imahna bisi butut, pangomeankeun ku nu baleunghar. Yeah, eueuh. Nya. Sabab nu miskin mah jasana gede. Lamun aya nu maot panggeulana nyokot pacul nyeun kuburan si miskin mah, Pak. Lamun ngegotong pasaran si miskin mudaik ngejarak jelak kesang segede kia itu urusan si miskin. Tahlil 100 poe si miskin matarari reyan mata bejakeunnya. Lamun aya nu beunghar mung akur jeung nu miskin, maot teh nu beunghar kumaha lamun nu miskin dendah? Tah paculna juk ngadamel kuburan nyalira, tah pasaranana asup ku sorangan, mangul sorangan, tak iya boeh muntel sorangan, bisi teu aya nu tahlil budak gideug di imah sorangan. Moal teh dianggap ngajung juriga. Matak hirup butuh ku batur, matak ulah sok goreng jeung batur. Korban TikTok. Pejabat butuh ku rakyat, mana butuh ku rakyatna? Eta bukti kamari baligo pagbadag-badag. Make slogan hararade geuning, nyaah ka rakyat, deukeut jeung rakyat, cerdas jeung rakyat. Preyat. Aikeur kampanye jigan heueuh bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi. Lamun abdi jadi insyaallah. Aduh, eta insyaallah kuat jadi lalab anjir. Keur can jadi deket jeung rakyat, ibu daremeng, bapak daremeng, abdi calon. Geus jadi mah geblus ka alam gaib. Panggih ge hese, si eta pejabat atawa jurig jarian. Teuing kecewis. Sing sadar yen manehna jadi jabatan teh boga jabatan teh lantaran dicoblos
rakyat mata geus jara di pejabat tong sok olo-olo teuing gaul jeung rakyat teh atuh. Dalamun ku rakyat teu dicoblos deui mah moal jadi RT-RT acan. Bener Bu? Matak pejabatnya turun atuh ka rakyat. Bias mahal kalah katitah ngadahar cau dua. Seubeuh moal buka kang eungeus. Nepi ka nganyerikeun pidatona ka hate rakyat heuh Bu. Kondo urang mah rakyat. Cenah caritana kedaulatan di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Pada kenyataan mamaranehanana ngeunah dahar di restoran anu mahal, rakyat mah ayeuna keur ngap-ngapan pak beas nepi ka marahal. Geus loba ayeuna nu teu dahar beas. Dahar naon atuh? Ku barawelna urang dieu. Alus tapi cerdas keneh pak. Dijebak sakitu teh jug. Geus loba ayeuna urang teu dahar beas, ngadahar naon atuh? Sangu. Berarti can tarunuh yeuh. Da bieu mah geus loba urang teu ngadahar beas, geus loba nu teu ngadahar beas kitu. Nyarek di baheum. Geus heula nepi ka dinya. Matak bismillah teh teu kaamalkeun. Tapi kan maca bismillah mah lekohnya. Bener? Tah malahan loba. Matak dakwah di Indonesia itu kudu diolo dengan budaya. Tu di masjid eling eling umat. Wujud ki dambako. Nada teh. Meunang make nadanya alus we. Adan ge ngeunah sote make nada. Allahu akbar Allahu akbar. Tah make nada teh. Allahu akbar Allahu akbar. Make nada, coba leungitkeun nada. Allahu akbar. Allahu akbar. Hayalah sholat, hayalah sholat. Ayo sieun ngajak sholat, ngajak gelut. Kuat harewosan. Ngaji Quran, ngeunah teh make nada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Make nada. Bismillahirrahmanirrahim. Make nada. Genah soteh ngan ulah pahili. Pahili we jeung karawitan taun alus, bismillah alus kadituna saupami henteu leupat urang kantos tepang. Wah, kacau nu ngaji kitu. Moal teu rakyat teh jeung lain aloh lain nu gelo. Ibu di Sumedang mah pan aya geuning aya sawer panganten ya. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Teng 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 teng. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Alus we ngantong pahili jeung Fatihah. Bapak ngimaman di tukang genep puluh jelema. Kade pak inget-inget nada Fatihah lagi nada eta. Meureun poho langsung eta mah nadana kuat jadi nyawer. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Teka bayang palebah wala dolin. Daeuh nu amin hiji-hiji acan jujungkelan di luar masjid. Nah, ada bubar masjid teh si eta mah amin sorangan eueuh jelema. Isukna imam eta datang digembok masjidna rada gelo anjir imam teh. Ku pahili. Matak hirup cekolot baheula tong pahiri hiri tampian pagirang-girang pancuran. Inilah nilai budaya. Matak sok berbudaya hirup mah da Islam teh eta can jadi budaya acan. Lamun Islam geus jadi budaya meureun masjid bakal pinuh, sasalaman bakal biasa, assalamualaikum jeung dulur bakal biasa. Pan ayeuna mah kadang-kadang henteu teu kitu. Berarti can jadi budaya. Tah ieu rajaban itu budaya. Matak batur tara bae nu osok pek bae. Nah, da budayana. Lain imam nu tara diomongkeun nu osok ge teuing geus sina mah. Heeh nya. Inilah nilai budaya. Tamatak lalajuan ku ibu
nilai budaya mah keren. Kolot baheula tuh luhureun imah make jeung sok nyieun sawen. Sawen dijieun tina harupat, tojoskeun kana bawang beureum, tutup ku jukut palias. Harupat tong getas harupateun, ngomong tong sakama-kama abang bibir teu diwengku, abang letah teu tulangan, tong sok ngaledek batur bisa dicabok batur. Ieu mah kurunyung anu jangkung ti mana taraje? Lol jelema montok betekok bari ponok uluh, ieu teh awak atawa drum? Atau itu teh nyokot pager habeke kana tarang urang jadi batur nenggel urang teh bongan bibir urang ngaledek batur. Ratu moal ngahukum, raja moal deuk nyiksa, nu ngahukum lintang ti amal perbuatan dirina masing-masing. Harupa tajoskeun kana bang beureum siksi ku ibu geuning ceurik ibu. Gunaon ceurik nyeri? Perih. Ucap tekad lampah tong coba-coba meurihan hate batur. Nyurucut cai panonna dibawa ka hareupeun Allah, kan cai panon itu bakal neurak kana awak urang. Heeh nya. Kolot baheula keren, matak ieu teh bagian daripada budaya. Bus kana babrajaban, babari teuing. Rajaban mah enteng teuing, kumpulkeun warga, datangkeun sound system, ulem ustad, bere we ngaran Rajaban, selesai. Mieling Isra Mi'raj gampang, nu hese mah eling kana ladang Isra Mi'raj. Mieling Isra Mi'raj itu enteng, nu hese mah eling kana ladang Isra Mi'raj itu hese cantang tu urang oge. Sabab Isra teh kan ceuk luguh, luguh teh bahasa. Isra perjalanan Nabi Muhammad ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Maka hakikat nu ngaran hirup ayatna Al-Qur'anna surat ka-17, ayatna ayat ka-1, lapadna subhana maha suci Gusti Allah. Artina jelema nu ngomong subhana maha suci Gusti Allah, piceun siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah. Piceun bungan bibir geus ngomong subhana, maka hate kotor tong sok dikukut. Ijid rujid cua ngewa kabatur ulah aya jelema nu alus teh jelema nu kosong hatena, inilah ceuk katerangan lapan subhana. Jelema nu kosong teh teu boga naon-naon, teu ngarasa pinter, teu ngarasa bisa, teu ngarasa alus, teu ngarasa dae. Jelema nu kosong hate bakal sanggup dicician, tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku elmu ngadenge ceramah kieu nempo wujud nempo bentuk, hate malang bakal eah-eahan. Yeah, ceramah kitu aing ge bisa atun make jeung nungguan urang lain ku sia teh. Ya kaharti ba. Sing kosong hate teh ngarah babari dicician. Boro-boro ti kiai, boro-boro ti ajengan, boro-boro ti ustad, jelema nu kosong hatena anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun manusa nu kosong hate. Palebah mana mata kuring mah ka anjing sopan teh punten euy cik teh pun guru ka anjing. Cik tetangga teh rada gelo ustad. Macing teh nyebut nu gelo, maknya guruna anjing. Ah, kali-kali mah ibu guguru ka anjing. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing, sanajis najisna bahama anjing masih kena bisa dikumbah ke 7 kali kalau make taneuh, tapi najisna bahama manusa mun geus nyerikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Bener Pak. Batur budak batur baong tong sok diomongkeun ku ibu, da urang ge sarua boga budak lamun baong diomongkeun ku batur sarua nyeri hatena. Cing atuh kana lalojo wae batur hirup teh. Sedil atuh da. Teh sanajis najisna anjing bisa dikumbah, tapi najisna bah manusa teungeun geus paantal, awak geus padeukeut, hampura geus, tapi kanjerina dikenang saumur-umur. Bener ya? Inilah subhana, subhana teh maha suci Gusti Allah, bersihan kokotor hate. Lamun bener subhana. Maca Allahu Akbar jiga nu nya, Allahu Akbar, Allah nu maha agung, ai sombong dikukut. Pan Allahu Akbar teh Allah nu maha agung, berarti sifat sombong tong aya da Allah nu maha. Saha teh nu sok sombong ku harta? Ieu tuh. Duk pengajian ge Pak engke wengi bade ngaos mah nya mah teu make kongkorong. Naon urusan kongkorong jeung pengajian? Jual domba belikeun kana kongkorong, tiung belitkeun ka tukang kongkorong noloti handap. Dongko si teu meuleumpang. Timpah make pingel teu dieu nepi ka dieu. Aduh, nepi ka nyampeur ngaos teh gigi brig hayung ngaos. Ngaralkeun harta dikitu-kitu nanaona. Bener? Subhana maha suci Gusti Allah, bersihan tak kotor hate. Sabab Allah deuk mere pelajaran hirup ngaranna Isra Mi'raj. Isra teu kaharti ku akal, Isra teu kabriku pangarti. Sabab Isra perjalanan Nabi Muhammad ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa,
maka keur umatna Isra teh berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa keur Nabi aye keur urang Isra naon ba? Naon tah hasilna Isra keur urang? Hah? Isra keur Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa aye urang Isra na ti mana? Tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina goreng jadi alus, tina teu akur jeung dulur jadi akur, tina sok pasea jeung salaki jadi tara, ta eta Isra keur urang. Tina bodo kana nyaho, rutinan bakal loba, pangajian bakal naker, siapapun anu ngomongna, ustad mana anu nyaritana, hadir da ilmu mah, jujur ilmu mah kadang-kadang bijilna tipa pada urang, lain tina bin curang. Deuk saha wae nu ngomong alus mah cokot, Pak. Lain pilihan. Ustad itu mah sasinya jeung urang eudeuk datang. Ustad itu teh sasinya mantong sieun meriweuh nu kitu patut teh. Tong dipilihan ustad mah sarua kabeh ge kitu. Mitah bener nyarek salah. Heueuh nya. Ngan ku carana mah sing. Aya nu carana lentong, aya agim teh. Saudara-saudara yang budiman. Marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang zikir kurang tenang. Orang tidak berzikir jangan berharap bisa tenang. Aa menghimbau ke bapak-bapak ya Pak ya. Bagaimana setuju tidak nih ke Aa? Cara Aa gim? Cara kuring kieu, cara kuring mungkin tadi pun guru ceramah heula, cara pun guru, kuring ya kalau cara kuring, pun guru cara pun guru, agim gaya agim, hidayah lain di kuring, hidayah lain di agim, hidayah mah aya di Allah, ieu nu hadir aya meureun sarebu jelema, cantang tuh kabeh menang hidayah. Jadi nu beurat mah lain datangna, eta menang hidayahna. Bisa jadi isuk tepan ngomongkeun, ustad nu baju koneng mah kitu nya hirupna teh, tah leungit hidayah teh teh. Atau orang ge deuk balik ka Cimaung deuk diomongkeun we di Sumedang mah pangajuan teh lila-lila teuing jeung peuting jeung can dititah dahar jeung dititah ceramah we bisa wae lamun deuk silih omongkeun hah naon ari ibu jijikan amplop sagala tuh ah urang mah kikieuan lain karena amplop ku ngalalawana yey ku maha salakina ya boga pemajikan bawel kieu aya we keur nempas tapi ara alus si jamaah teh alus asli ibu teh padahal panggih karek sakalinya ya nanya nah ayeuna bujug akrab wani teh ka ustad sejen kitu mana ka urang bujug wani eta naha apan kuring gaya na kieu seolah-olah ibu teh dianggap lanceuk kuring panitia teh dianggap mitoha kuring atuh kades dianggapna dulur kuring malahan mah aya tuh ti paseban paguyuban seni Jawa Barat di Sumedang duka bapak saha nepi ti hilap deui padadang biho bihom padadang biho ngobrol heula ta eta teh balad kuring jadi di dieu teh nu hadir teh dulur kuring ngaran jeung dulur gering silih longok susah silih talang bingung silih tung tak abdi kadeun duluran lain karena duit duduluran tak sakedeung deui ceramah ngeusan bahanan da dulur atuh ya pemuda di dieu adi kuring rek nu kitu rek adi kuring sok sareng di aku mitoha kudu boga budak istri sok apan jeung dulur? Ah, mah jeung dulur teh kudu bahanan. Nepi eueuh hidengna hirup teh teuing. Sok berjalan urang teh tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek. Lamun bener ieu Isra Mi'raj, masjid engke subuh bakal pinuh, lohor bakal aya, asar bakal nyampak, magrib bakal rea. Isa ge moal saat lamun bener ieu Isra pan tina kedul jadi dae lamun ieu Isra Mi'raj masjid subuh eueuh lohor leungit asar beak magrib ngiles Isa beak ku Persib nanaonan ieu Isra kaharti ieu
Ibu pernah goreng jeng dulur hohoak sesentak ka dulur ngagandengan batur. Isro berjalan ka dulur mengpeng tereh Ramadan. Hampura gitu baheula pernah nganyirikeun hate maneh sakedeung deui Ramadan mah hampura bisi mah maot isuk hayang Balumbang Timur jalan gede sasapuan moal geuneug jeung maleuk meung surga ditempatkeun keur ibu maniloka. Naon sababna geus di hampura antara manusia jeung manusia? Pancek Allah kami moal hampura jelema sameme eta jelema di hampura ku papada jelema. Tuh. Sok menta hampura isuk ta ka dulur. Ibu nu goreng ka salaki wayahna balik ti dieu tetangkeup salaki aya ceuk salaki teh kunaon mane balik pengajian jadi lebay oh Isra bapak nu kudu siap-siap Isra atau ibu teh berjalan tina goreng ka salaki jadi alus kumaha carana salaki datang ti panyabaan sambut nelawang panto geuning bapana sumping rengkuh ieu teh lain kieu wae salaki datang terengkuh geuning bapana sumping nya mah aduh bapa bangun anu capek lu atlet ke sangoprot copot jimpo usapan tarangna cicing heula tong ka seserian tenang usapan gek calik copot sukuna laan sapatuna porosotkeun kaos kakina dan meser kumaha salaki nginumna suruput-suruput dua gelas kurang keneh nepi ka jiga nu amis eta cai sanajan teu make gula ternyata nu amis lain gulana nu amis teh budi ibu ka salakina heeh kajeun nu dibikeun cai teh manis aing ngomong sesebret mah lieur usaha leutik barang lebok hayang nu kieu wae diinum teh ku salaki karasa patrawalik pak nu pahit lain patrawalikna tapi nu pahit teh budi ibu ka salakina beres dibere ngaleueut tungtun ku ibu cekelan leungeuna suntangan ka salaki teh leos ka jamban bapa bili bade ibak cai haneut sayogi cai tiis tos nyampak kunci ku ibu ti luar cicing ibu juga satpam di luar WC lain momotoran ngahirup teh teuing beres mandi siapkeun sarungna bikeun sajadahna bikeun kamejana lalepkeun kopeahna mangga bapa netepan heula dekul salaki salat ibu nungguan di tukang ngeus salat kulibat ibu ka hareup sujud dina lahunan salaki bapana capelung seripuh tunuh geuning bapa melaan jisim abdi hapunten hapunten ti luhur saperambut ti handap saibas dampal kitu atuh pamajikan nu hade mah ngan ieu ceramah teh jero teuing ditempuk dina kicip lagi eueuh nu kitu di dieu eueuh asli nu aya ge lamun salaki datang teh geuning jukieu meunang duit teu talamun eta mah heueuh sok salaki teh boro-boro make mantog galah geus capek tapi ibu ge deuk berperilaku kitu ka salaki teh ka salaki nu kumaha heula salaki nu kumaha salaki nu ngarti kana kahayang pamajikan hayang geulis dangdanan hayang nurut contoan hayang jongjon hayang nurut contoan hayang geulis dangdanan hayang jongjon rasikoan tah salaki eta nu kudu berhak ku ibu disanjung ieu mah ai sare hayang jeung nu seungit ai mani ku sabun ganu oh gua asa ngeukeupan doma Garut atuh ari ka pamajikan tita geulis ai lipstik dicokelan ku bilik wedak mah geus ipis tea geuning aduh anjir geulis ah kalah ka jiga nu tukang melak kabung galeu bari hakikat hirup mah neng mun punten ya bisi di dieu aya budak parawan hideung entong make jeung digluwang digelowing make jeung bongot di bodasan buuk di beuweuman huntu di pagelan ibeuheung hideung mun mangi duit di jalan ngomongna rejeki anak saleh cik mikil teu kudu komo halus geus alus make jeung dikerok sagala halus alus kerok ganti ku patlot repot balik pengajian pasea jeung salaki naha leungit hiji mengeus tarimakeun hirup mah teu kudu riweuh kaharti ya keuleuh sing alus tak kasalaki nah apaan ladang Isra teh ladang Raja Bante tilu anak alus ka indung bapa pamajikan alus ka salaki tatangga alus jeung tatangga sakitu we amalkeun bapa ladang Isra teh anak alus ka indung bapa pamajikan alus ka salaki tatangga alus jeung tah digoda we geuning kamari ku politik popolitikan geuning anu Anis asa pang Anisna nu Prabowo asa pang Prabowona
nu ganyar Pranowo asa aing pangganyarna aya cukuring teh pernah pangih tatangga ge sanes pan ieu teh lieur kitu peta teh. Padahal politik mah lain kudu kitu. Prabowo ayeuna geus jadi jug telepon kudu pendukungna, Pak Presiden di sini ada yang meninggal hayang dipangtahlilkeun. Jawaban Pak Prabowo, sorry ye, sorry ye. Coba Ustaz nu deukeut, Pak Ustaz, aya nu maot, pasti eta mah cukup Ustaz. Oke gas, oke gas. Matak sing hade mah jeung dulur, sing alus mah jeung baraya. Ibu maot nu tahlil dulur tah. Teu mungkin Prabowo goyang gemoy ka dieu, teu mungkin. Aduh, ampun Gusti. Sok Isra. Isra ka inung bapa, kunyeun ka alusan ka kolot. Isra ka salaki, ku hormat ka salaki. Isra ka tatangga, ku sih longok. Sabab Isra teh ti masjid ka masjid, toonge masjid zaman Nabi dijadikeun alat media pikeun nyuburkeun jelema di luar masjid. Abu Bakar kunaon si pulan teu datang? Kumacak Abu Bakar, udur ya Rasul, kumacak Nabi, urang longok yuk, bring ti masjid ngalongok nu gering, jeung aya Nabi nempo nu gering telain juga urang. Nabi mah ditanya naon nu karasana, digebruskeun duitna, tuluy didoakeun babari cageurna. Sabarapa we anjeun gering? Cek Nabi teh 3 poe. Geus ka dokter parantos siap sabaraha 300. Cek Nabi geus tong loba dongeng, tah ku kami digantian. Mana nu karasa? Ieu ya Rasul, dekul ku Nabi didoakeun. Lahir yah dibere duit, batin didoakeun isuk jarejeg. Coba ye umatna nu penuh gering da lain kitu. Bejana kades gering, hampura des. Bejana kades gering, ceuk kades teh nya. Sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter parantos. Beak sabaraha? 1 juta. Kumaha ceuk urang? Sing kuat, sing sabar, heukeun bae keur diuji teh teh ku alokeun bae. Si eta ngomong kitu mah RT ge bisaheun. Kumaha ceuk Pak Kades? Leuhung lamun teu goreng sangka. Dina Pak Kades keur amak nepan, deuh si eta ngomong jeung jieu palenung ka hayang teh karasaeun da ku manehna. Nah, deuh balik nepo Kades teh jujet tete RW anu gering. Kades dendam, RW bejana gering. Ceuk RW teh heeh, sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter, parantos biak sabaraha? 1 juta. Heuh, sing kuat, sing sabar, keun bae diuji teh ku alo akur. Wah, assalamualaikum. Nanda beres cager teh gara-gara lu teh mah. Artina aya nilai anu aya nilai coplok ti Kangjeung Nabi. Nabi mah merhatikeun nu gering lahir batinna, urang mah jujur ka nu gering teu bisa merhatikeun lahir hanya sebatas batin ku ngadoakeun wungkul. Bener? Caritana urang teh pewaris para nabi, caritana urang teh Isra Mi'raj nabi. Mana bukti nabi aya di urang da eueuh. Heuh nya. Nabi kehirupanna 65 tahun. Akhlak ti leutik nepi ka kolot, Pak. Akhlakna luar biasa. Coba lamun urang rek ngagugu Nabi, mana akhlak Nabi ayana awak urang? Heeh ye. Tah, Isra teh berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, urang mah berjalan tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng jeung dulur jadi akur, tina goreng jeung inung bapa jadi hade. Hampura, hampura, hampura. Deuk tahajud unggal peuting, deuk duha unggal poe, deuk maca kitab nepi ka ladak, deuk ka masjid mineng, pangajian terus-terusan, pabaeud-baeud jeung nu ngaran inung jeung bapa, Allah nolak salatna, Allah nolak ibadahna, Allah nolak saumna, sapandang inung bapa nyeri hate ku prilaku anakna. Well. Otak wayah nanya, bubar teu. Yeu yeu yeu, berdok ABG yeu. Ulah hanya sebatas dijieun status Facebook atuh. Oh, I love you, sayang mamah. Ngumah wadah ge cadu maneh mah teh. Teuing budak saha eta. Bareng budak ibu mah. Kakara Mi'raj, Mi'raj teh naik. Keur Nabi Mi'raj teh naik. Naik naon ari Nabi? Naik ti Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Keur umatna naik, naik naon? Naik darajat. Deuk teu naik darajat kumaha umat Nabi Muhammad? Lamun tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina goreng jadi alus. Pa naik darajat, Pa. Nabi naik ka Sidratul Muntaha, deuk tepung jeung Allah, maka urang ge umatna kudu tepung jeung Allah. Di mana urang tepung jeung Allah? Dina ibadah salat. Nabi tepung nepi ka langsung jeung Allahna, urang mah tepung jeung Allah teh dina ibadah salat. Maka kado rajaban adalah salat. Sok tepungan Allah. Rumah sa ibu geus subuh
tepungan lohor, rumah saya nyen dosa, tepungan asar, asar nyen dosa, tepungan maghrib, maghrib nyen dosa, tepungan isya, isya nyen dosa, tepungan dari subuh, tului tepungan Allah, tepungan Allah, tepungan Allah. Allah mah seneng we jelema nu loba nepungan Allah teh. Di mana eta? Dina salat. Naon atuh fungsina salat? Tanha anil fahsya iwal mungkar. Salat nu mana eta? Solu kamaro aitumuni usoli. Salat anu saperti salat urang, saperti salatna nabi. Lain usoli teu usoli, lain kunut jeung teu kunut, tapi salat urang saperti nabi. Jardi artina nabi salatna make akhlak, maka urang ge salat kudu make akhlak. Mun takbir Allahu Akbar, lamun ruku subhanarabbiyal azim wa bihamdihi, maka hakikatna ruku teh kudu mampu ngaragangan batur, ngajen batur, ngahargaan batur. Tuh pan guguru ti Jepang geuning. Bahasa Jepang mah geuning nya lamun ruku teh pan kaligata gerobae hai. Pinternya bahasa Jepangnya. Kaligata gerobae hai. Tah, hai di dinya teh ngahargaan. Jadi lamun bener bapa sok ruku, kuring sok ruku, hayo atuh urang silih hargaan. Tapi kadang-kadang urang mah ruku dipigawe tapi bubar ti masjid tara bisa ngaragangan batur. Well, bacaan sholatna akur jeng nabi ini wajah tu wajhiya liladhi fatoros samawati, bawakan alam hirup alus bacaan kudu alus, tapi wir urang ka batur teh lain bubar sholat nganyerikeun batur, ngahina batur, ngagibah batur, ngupat simuat batur. Sholatnu mana nuker dipigawe gerget da beres sholat kadang-kadang batal doi gini aikur sholat mah wajah tu wajhiya liladhi fatoros samawati wal ardu. Wah nepi kakir sholat mah nah ibu bar sholat biwir dikoncar doi. Lamun bener bapak sholat lima waktu, bahwa karena alam 24 jam, maka sholat lima waktu modal hirup ke 24 jam, maka tempo dalilna awalu mayu hasibu as-sholat. Nu pertama dihisab ku Allah adalah sholat, lamun sholatna alus, amal nulaina alus, dekta alus kumaha, lima waktu dipakai modal 24 jamnya pasti alus. Nah atuh, ayo orang mah sholat di alus-alus ngan biwir nu kurang alus. Bener. Tayo nutu pangaosan jeung nu pangajian kadang-kadang alus nu teu datang. Nu teu datang ka dieu mah ieu teh keur ibadah. Ibadah naon? Keur ngeladenan salakina penting ieu. Besi bapa teu percaya jeung bubar saurang toong hiji-hiji. Ayeuna ibu datang ka dieu hiji nempok kuring, dua ngupingkeun kuring, tilu isuk bisa jadi gujrut ngomongkeun kuring. Coba itu nu teu datang moal ngomongkeun urang nyaho ge henteu. Matak nilai ibadah mah hakikatna ieu mah karek cangkangna. Heeh ya. Tuluy geuning dina salat aya assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Naon simbolna dina kahirupan? Katuhu simbol ka alusan, kenca simbol ka gorengan. Lamun bener ibu nyoko jeung nyuku ka Kangjeng Nabi, iraha Nabi benci ka nu mika benci, iraha Nabi ngewa ka jelema nu ngewa, tapi Nabi mah jujur, Pak. Cinta ka jelema ngewa. Nyaah sanajan dirina diladek jeung dicaci. Nah, ari umatna edih. Geuni greget da. Heeh nya. Tah engke teh diuji ku Allah salat ibu teh salaki beger. Pek tah. Dreg-dreg salaki beger, ibu teh kudu anger salat. Lain salat acong-acongan wungkul, lain salat takbirna wungkul, lain salat atahiyatna wungkul. Bawa kalakuan salat di luar salat. Assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca, katuhu simbol ka alusan, kenca simbol ka gorengan. Keukeuh ibu teh kudu ngadoakeun mah alus, kanu alus kudu doakeun alus, nu goreng ge doakeun mah kudu salaki beger. Tah, doakeun. Ya Allah. Leahkeun hatena, leuleuskeun dirina, uihkeun buah kacintana. Ya Allah, uihkeun da abdi teh nyaah ka caroge abdi ulah nepi ka kapoekan. Ya Allah, caangan caroge abdi ku ilmu anjeun ku hidayah anjeun. Ta eta salat. Ieu mah kanyataan, salaki beger memang ngadoa, Pak. Tapi yeuh si doana, ya Allah, podaran di jalan. Mun keur mau motor sing tabrakan. Lamun duitna beak ku pelakor sing kabelih. Wow, eta salat. Nepi ka kitu-kituna salat urang, Pak. Benernya. Tuh, eta teh salat dina kahirupan. Nu kadua, salat Nabi teh opat, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Wah, geus moal nepi urang. Salat syariat, ragana. Nabi takbir urang da takbir, Nabi ruku urang ruku, Nabi sujud urang sujud, Nabi tahiyat urang tahiyat. Raga mah sarua, Pak, salat teh. Tapi hiji nu teu akur. Nabi salat tarekat, tarekat teh
jiwa. Urang mah jiwa gitu datang dina sholat. Nyaan teu. Maca istighfar wae ge urang mah teu ingat karena dosa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nabi mah lain kikituan nyebut istighfar teh bari ceurik. Nah, ingat karena dosa umatna. Nari urang anu ku Nabi dipangmentakeun hampura teh eling-eling karena dosa. Jadi istighfar nu mana nu keur dibaraca? Hanya hafalan, lain amalan. Sholat jiwa, jiwa hadir, pan ibu kita hadir sholat teh. Allahu Akbar, gebret hujan, seseuheun ingat. Bapak gesarua, Allahu Akbar, gebret hujan, manuk anu can dijahitan. Jiwa teu datang, Pak. Nu katilu rasa. Disebut sholat secara hakikat rasa. Jadi Nabi sholat nama ke rasa. Rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Maka Nabi ge sholat nupang pertama ditanya saha anu lapar ku Nabi dibere, saha anu teu boga imah ku Nabi dipangnyeunkeun, saha anu yatim kadieu kumpulkeun ku kami dibiayaan. Inilah sholat Nabi. Urang mah anyir can nepi ka dinya lurah. Well, tapi kan bener Pak, sholat urang nepi can ka dinya. Nepi ka Nabi boro-boro mah ka mukmin, boro-boro ka muslim, Yahudi sekalipun. Di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong satiap geus salat subuh menta tuangan Aisyah kadikeun aya dahareun. Ceuk Aisyah kanggo saha ya Rasul? Yahudi nu lolong. Ceuk Aisyah, naha ya Rasul? Pan itu mah Yahudi bari lolong. Kumaha bahasa Nabi? Islam barang bere tong pilihan sarua beuteungna mah lapareun. Keren, keren. Urang mah boro-boro ka Yahudi anu lolong jeung nu saumat Islam ge sanes ihwan abdi eta mah. Kajian setengah paeh diantep we anjir. Aral atuh da. Keren nya Nabi mah nya. Bawa pan di anteuran dicabakeula pat serab ni. Dicabakeula patuangan Yahudi nu lolong teh lapar anjeun, lapar. Deudeuh teuing, haus-haus, haus cokot. Dibikin karena lambeuna suruput-suruput dihuapan ku Nabi eta kunyaan Nabi ka Yahudi nu lolong geus wargeun kumaha ceuk Yahudi anjeun teh pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad. Muhammad teh tukang sihir. Muhammad teh jelema teu beres. Muhammad teh oknum eta lamun bapa barang bere tuluy tatangga ngomongkeun bapa dicabok jeung Nabi mah henteu leos eh hampuranya cenah kuring rek balik heula mangga cenah pemuda 15 tahun Nabi menta dahareun 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong maot ka Nabi Muhammad tayana tanya umatna ieu umatna ieu lamun ibu barang bere ka tatangga tatangga ngomongkeun ibu deuk mere deui moal isuk yai nu balik ibu. Iya, iya sejarah Nabi. Aduh, nah, aing mah nepi ka. Pan sejarah Nabi mah dicaci, dihina 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi, 15 tahun oge dicaci ku Yahudi. Tah ieu umatna. Lamun ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun ibu, deuk mere deui moal. Si tarias hate sugan mah. Tanya kuring, eta kitu bebengok maneh. Lamun kuring barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun kuring, kuring odok pak deuk mere deui ngan deuk dicampur jeung baygon enrin ku aing jelema kitu. Tuman teuing. Artina hate urang lain hate Nabi. Katempo we kelemahan urang nya. Nabi teh ngantunkeun we Nabi teh jarak sapoe Yahudi ku kurilingan. Ka mana pemuda nu sok mere ka daharan ka kuring, ka mana anya cang tiap lemur diteteangan eta pemuda nu sok tuangan padahal Nabi teh maot pak pangih jeung Umar bin Khattab. Cek Umar ieu mangkeluk nu ngaledek Nabi kuring cekek ku aing. Pan Umar mah gede amek. Aisyah kadieukeun dahareun ngidi eta dahareun sok calangap dilelepkeun kabeh ku Umar lop ngoceak pabari diongkekeun saha anjeun dan nu biasa mah lain jug dilelepkeun kieu ka daharan teh nu biasa mah ditatap jeung diusap ditanya lapar jeung henteu nak kakara dihuapan ieu mah janji geblus kana baham dicarekan kumaha cek Umar da kuring mah lain nu biasa na saha anjeun Umar aya nu biasa Muhammad nyerucut cai panon Yahudi sujud harita keneh nangkep ka Umar ya Umar anterkeun kula ka kuburan Nabi kuring deuk asup Islam lebet Islam Yahudi anu lolong lantaran akhlak Nabi kerena luar biasa paingan batur ngewa ka urang da urang pikang ngewaeun. Wellnya, mata keraja bante abot lur, mata tong sok tudang tuding kanu tarage, da urang ge nu osok eusina mah teuing atuh. Heeh ya. Rasa salat teh make rasa, tong ngewa kanu salah, tong resep kanu bener,
kudu cinta ka jelema anu cua, entong ijin ka nu jelema anu mikarujit. Jadi lamun disimpulkeun mah jelema nu sok salah teh seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu tara. Sok enjing lakukeun seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu teuing. Teuing kataekan teuing moal. Oh geus pesimis ibunya moal. Seuri kana ibu saha nu boga mantan sok tong ngacung da kaciri lamun ibu boga mantan saroge baheula kumaha ibu kacaroge si Hani si Bebeb moal aya salaki nu pangnyaahna keur bener mah ragrag talak deur pasea pangih di uleman jeung pakaleng-kaleng jeung maru eudeuk kana nyebut Bebeb kumaha cik ibu aduh ujang hayu balik aya si Bagong eta ka mantan suami nyebut si Bagong jelema mah keuna ku eueuh gingsir bae. Akur kentah nu kaopat salat secara makrifat. Salat secara makrifat mah yen salat teh geus nyerenkeun sabele geunjeurna ditilai teh ku Allah wungkul. Jadi jelema nu makrifat mah teu butuh ditilai batur, teu butuh disanjung batur, teu butuh dipuji batur, jeung ibadah teh hayang ngabeja-beja ka batu. Da makrifat, makrifat teh ibadah teh antara urang jeung Gusti Allah, mata hakikat ibadah mah urang jeung Allah teu kudu diumumkeun ka batur. Ungi mamah tos tahajud batal. Nyai tunuh teu maka ciri tunuh teu. Na aya naon? Ngaos wengi nyai sampai jam 2. Batal. Cek ilmu makrifat mah nu kitu teh batal, Pak. Sodakoh di deung bari dipoto, aduh batal pisan. Heuh geuning saha teteh ibu nu kitu teh? Update status ai pas ditanya saha emak deuk tahajud otw tahajud batal barang bere ka fakir miskin alhamdulillah parantos santunan batal Pak geus deuk pengajian kieu otw pangeusan Sumedang batal Pak matak teu hararayang ge urang memediaan nanaonan kikituan asagala diupdate dalin malaikat nu kitu patut nyumput buni dina saang gerak henteu katingali nu disebut gandam ramo tapak soak awang-awang tapak meri dina leuwih sanajan eueuh da bakal aya sanajan aya da bakal eueuh sabenerna tong ngeueuh-ngeueuh nu aya tong ngaya-ngaya anu eueuh da hakikat aya eueuh adalah eueuh ngeusan balik urang lain rameke Allah mah jeung rameke neh mah nah dianggap lalajawaya anjing nyebutkeun rameke. Nah hayang nepi ka jam sabaraha ibu teh? Hah? Hayang nepi ka subuh. Hepek we ibu sorangan urang medek balik. Da boga pagawean isuk sing sarehat. Ekonomina murag sing dibangkitkeun. Rumah tangga ruksak sing disakinahkeun. Pala putra putru sing disoleh tur solihahkeun. Malahan anu rumah tangga keur pagujur sing dipaparin kamawadahan jeung kasakinahan. Malah mandar urang sing tepung jaga dia melahir kalayan tepung pinuh ku rahmat jeung pitulungna. Para ustad, para kiai nu aya di dieu sing palanjang umur, sing sarehat, sing pararek milik, sing dareukeut rezeki, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Kades jeung kadusna, sing paranjang yuswa kalayan yuswa anu manfaat. Mudah-mudahan Allah ngaijabah kana pangabutuh jeung kahayang urang sakabehna. Sakitu nu kapihatur bebas sapanon cerang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana para lun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampura nu katedak luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.